patong ngkol neng untep naregan ngageter jang-jang nager ngagupayan pancen gerwasiata sore menggok ke asar papatong ngkoneng hiber teluhur ngalayang ngawahan arek pamitan poma tong tajong jonan tembong deui leungit indit tepami papa tong nu koneng tetembong deui tilem bewara baturna kariwe tak pasrah kanu kawasan pragreh tina kariwe tak pasrah kanu kawasan asar papatong mengkoneng hiber teluhur ngalayang ngawahan arek pamitan oma tong kajong jonan papa tong nu koneng tetembong deui tilem bewara baturna pragreure tina kariwe prapasra papa tong nu koneng tetembong deui tilem bewara baturna prakreureuh tina kariwe orang biar ngesenyen video klipnya kaper Sunda Pak Patong ya jeng barudak tepatnya orang di Kampung Padi gambil shot di Kampung Padi tadi nama arek ejeng maning tadi teh jamnya 2 teh
tadi nama arek diacrot karena genahan. Berhubung lo babatur lah orang balik deh ayeuna, jadi tontonnya video nu like di upload nu anyar. Hai guys. Hey, si Ajeng. Jadi tontonnya barudak. Tontonnya. Tong poho, like, komen, subscribe. Jangan lupa like juga Eki cuy. Anjir. Promosi siapa Ajeng. Jadi sakitu wae nya. Bye. Assalamualaikum.